Asep, gak balik atuh ujang kasep. Aing teh rindu, nyaho teh rindu. Ketepan ayah pan kesebeleun udah tapi aing Asep kumaha. Ini kamu cai mataan bodoh toy itu mau nama aing marindu. Asep. Asep. Ya Asep. Aduh harap Asep. Assalamualaikum Asep. Asep kumaha kabarna Asep? Ampun, geura balik ulah di Garut wae. Kumaha? Nini sia calager da itu. Oh. Bapak sia kumaha? Jeung awewe anu anyar. Penting lah tong di etakeun bapak sia yang penting mah sia balik buru Asep. Ih, mun aing memberi asa leungiteun sia teh. Buru pokoknya mah ke dipang etakeun mais engkel teh anu kabeuki Asep, Bro. Untuk mau ngawadul ieu. Bro. Ini sudah kangen. Ke dipang meulikeun. Iraha emang rek balik teh. Iya, haura. Kumaha ieu iraha balik teh iraha. Bapak saya teh gawe naon sih sebenarnya teh Asep? Si ulah pipilu ngajukut ulah pipilu lawan sia. Kayak isa bisi budukan, bisi naon sia bapak ulah bukan pos di mana. Penting bapak sia we anu gawe. Heeh. Mun bisa mah Sepnya. Mun bisa mah mun misalkan bapak sia teh keur mangkat kitu tah jeung nini sia jeung awewe nu anyarna nya. Cokot duit tah cokot. Geus hak sia eta teh jeung hak aing. Heeh, sing loba. Ulah poho eta sertifikat iman ini sia cokot. Heeh, pokona mah cokot tuh. Geus heula. Pokona mah balik, isukan, pageto apa kumaha? Heeh, KPS engkel pangneangankeun. Ting di mana kacepet suka neanganna. Geus heula. Aduh aing mah. Asep. Alhamdulillah ya Allah. Oh, si Kanyami teh geuningan telepon ingeteun. Sekarang mah udah yang penting mah Asep udah telepon ya sama saya. Jam sabarahanya ieu. Ampun, geus jam 11 can baralik ieu si Miranda jeung si Didi ka mana. Tadi panggil si Asep diteleponnya. Aing mah inget aing keur dahar buah-buahan biasa pan orang kaya mah malam teh makan buah-buahan biar segar. Asem. Bruh. Asem. Pun iya gedang Arab. Marananya budak teh nya kandaratang wae. Soalnya enak kelempang ya. Miranda paling gini si Didi. Penting lah. Tapi beda lengkah lagi mah juga dajal. Hanya. Aing Asep main gabruk cemon Astagfirullahaladzim.
Astagfirullahaladzim. Hei, astagfirullahaladzim. Ah, Tadi kita naon tadi undang tidak di apa sih maka direk naon lapar, masa lapar. lapar ya anak aing teh lulusan balik nyawa tuh Ka mana tuh eta? urusan siapa pokoknya mah ieu duan bisa Pancalon anak aing meureun. ilai yo pilai marisi gua aing dua andi dia bisa pajar kenaon ke teh Kajeun. embung aing mana rek naon ka dia Heuh biasa pan seperti biasa. naon seperti biasa teh Nganjang enak mah. lian siapa aing teh embung sesudi asa teh Begitu kan. Ikhwan sesuai kawe pan. sia koruptor korupsi Heuh udah bebeja we. Kasa- Nyen imah gede enak mah. di mana Heuh asal dek teh kawin jeung aing. kumaha aing itu kumaha wengke tapi aing heula mantap heula duitna Engke heula atuh. gila emang ngabejaan kasihannya sia teh sebagai pejabat pemimpin anu aya di desa Ciketon ieu aing mah ngabejaan ulah sok jadi koruptor maksudna teh lu motor saha dia teh di Miranda dia teh kabogohna dia Genting bebogohan. aing mah ngabejaannya Heuh naon. ulah jadi koruptor Ih, ngeunaan jadi koruptor loba duit. ulah eta teh pan hak batur hak masyarakat luas Pacakeun ke meunang mun kawin jeung aing. nah maksudna teh pan nyaho sih aya kitu teh mah Itu seorang ulin. baraha ka bagianana Santai we engke bebeja. Jadi ber tenang. Nanti kita labok heula ieu teh Heuh tah aing lapar aing ke Bangka Dieu. cenah jelema gablek ai ditawaran ieu hayang nu meuli pizza sekali macet teh Pisang. pizza budeg Oh, pizza pizza heeh tutup. nutupnya Heuh. tuh ingat Mama siapa? Ayah baru kalian. apa Diri juga nggak mau punya yang baru. Ayah yang kemarin aja belum tahu siapa. Ini udah mau ganti lagi, mau yang baru. Yang Jumat aja belum ketemu. dengerin dulu Miranda Didik kamu mah datang-datang teh suka memfitnah menjolimi dan mengseujomi Terus di sini apa berdua-berduaan? Terus kata dia tadi ayah baru. Miranda mah nggak mau. aduh gimana tuh ini teh aku jatuhkan cek kurang oge maneh sih datang-datang tiba-tiba jalan pantau tukangan naonan coba urang kan dipitnah tuh anak urang duaan Pan bisikannya, wanjaran harus. heuh panang urang aja dicarekan barunan Ngomongkeun atuh ayah baru. ih ayah baru sun Aku juga nggak mau punya ayah kayak kamu. Loba duit nah. udah Loba duit nah. nah iya nih asyik tete wah jangan sia di pasar rebo di Jamrong sia eueuh Ih, bawa rot ya. Siai. bisa nih oh sia bubodot tuh tak siapa nu kolot kieu ge RW kieu ge bubadot gus udah parase ya di mana parase gus Atuh dami, mau itu mah beneran bau badot. udah diem atuh biar aja RW bau aing atau pejuh ngatur bos gerandeng perjuh teh ubadot teh iya kamana wae ku aing di tangan ka Cibogo ka Ciberem ka Nyenclek wae di tangan ku jauh atuh Jauh. pan aing nang sia Arek naon atuh nean aing?
Itu sia di Maranda geuning. Randa teh sabar sia. Kasaratu sih mah. Seratus sia ngomong cara hiji nak satu-satunya dalam dunia ini. Nol lah itu cuman teh nol lah. Untung Sok sekal sengir sia. Yang penting ganteng. Koe sia ka Randa pas kieu bangun ih. Tuh sia mah nya. Main nemen ka aing teh. Ulah sok ngahina stek kieu teh aing teh loba nu bogohon. Sit nyaho teu mantan gubernur ke bogohon ka aing kok ditolak. Ngor henteu. Sia jeung stres lain ya. Kalau on stres ieu ge. Sia man ge hayu bisnis jeung aing. Bisnis ka mana? Aing nu cebrang ya aing. Cebrang. Ampun, cebrang kiwari jadi bisnis. Emang aya? Oh, bermanfaat. Cebrang mah jangan. Yang dipeureuh jang sulu loba. Dipeureuh nya? Heeh. Naon dipeureuh? Eta polo sia mana dipeureuh. Hunta-huntu sama RW tuh bangun. Bawon ka kieu mah kudu putih-putih kayak mana di jual tukang. Yo nya aing nor cebrang ya. Gas. Yuk. Yuk. Parana ieu aing teu disuguhan naon ieu aing. Klik baik. Hani. Orang ini kalah cebrang halal. Nam pada tulang aing hantem sia mah. Sangar sengir